Bismillahirrahmanirrahim. Wa huwa lan utawi ikilah fa'il iku ala kismaini tetep ing atase rong anduman. Dohirun sawiji fa'il isim dohir, wa mudmarun lan ala kismaini dohirin sawiji fa'il isim dohir, wa mudmarin lan fa'il isim domir. Ari fa'il eta kabagi dua bagian. Kahiji fa'il isim dohir anu pelenggeranana sakumaha tos dipayun bae. Kumaha cenah pelenggeranana fa'il isim dohir teh? Sur. Kumaha cenah? Al-fa'ilu huwa al-ismul marfu'u al-madhkuru qablahu fi'luhu. Ari fa'il teh nyaeta isim anu diropakeun anu ditutur samemeh eta fa'il teh naon fi'luhu fi'lah heula. Karek kamari ciri teu diapalkeun teh. Di mana teh teh? Aya rek pangi. Rek aya apal. Wa huwa eta fa'il teh al kismaini kabagi dua bagian. Hiji nyaeta fa'il isim dohir, kadua fa'il isim domir. Nya kitu deui eta ge sami pelenggeran geus dipayun. Nya karena cek kaidah wa qasamu dohiron wa mudmaron paddohirun labdul ladzi qadukiro. Itu baik fa'il isim dohir ataupun fa'il isim domir eta geus ditutur ti heula nya. Teu apalkeun we. Qauluhu paddohiru maka utawi fa'il isim dohir iku nau kaulika saumpamane pangucap siro. Mana qoma zaidun di dieu bade nyontoan fa'il isim dohir. Kahiji fa'il isim dohir teh nyaeta anu muzakkar. Contoh qoma zaidun, qoma wis ngadeg sapa zaidun ki Zaid. Jadi geus nangtung sa zaidun ki Zaid. Qoma fi'il madi bina ma'lum, mabnina mabni patah. Fi'il madi anu maklum teu majhul, mabnina mabni patah. Qoma aya ya sing ingat. Qala jaa sarua ya. Qoma geus nangtung saha
Zaidun ki Zaid. Zaidun jadi fa'il isim dohir, subjek anu katingali, subjek anu nampak, subjek anu real ya. Lain ngomongkeun ngaran jelema tapi mana jelas-jelas ieu mah ngaranna ki Zaid itu. Zaidun ki Zaid isim fa'il isim dohir. Alamat rofa'na ku dhammah sabab isim mufrad. Cirina isim diantarana tanwin. Sabaraha hiji ciri isim teh? Tanwin. Sabaraha hiji? Opat. Hiji. Terus? Tanwin. Terus? Alif lam. Terus? Arab opat. Gitu, cek saja nah. Ciri isim opat teh cek saha? Kumaha pokna? Jangan atuh. Harita apal mah. Fal ismu bit tanwini wal khafdi urib obdin wa bilamin wa alif. Terus sedangkan opat atau fal ismu yu'rab onan fal ismu bitanwini hiji ku tanwin wal khafdi adu aku khafad urib kanyahokeun ku anjeun. Terus wa harfi khafdin jeung ku harap wa bilami wa alif jeung ku lam alif lam maksudna gitu ya. Apalah tuh ya ciri opatan tanwin diantarana di aya Zaidun aya Zaidun teh jadi fa'il ya gitu jadi fa'il lafaz Zaidun teh matak di logatna ku sopo atana pisah saha koma geus nangtung saha Zaidun ki Zaid gitu. Ari Zaidun teh isimna teh naon isim fa'il isim fa'il eta teh mufrad muannas jamak mufrad mudzakkar tanapi tasniyah mudzakkar ya itu mufrad mudzakkar ya. Matak di dia dicontohanana kahiji fa'il anu mufrad mudzakkar contohna lafaz Zaidun. Gas. Contoh kedua koma Zaidani koma geus nangtung saha Zaidani Zaidu dua itu ya. Nah, jadi ente koma Zaidani ente gitu cukup koma
Az-zaidani. Koma fi'il madi bina ma'lum mabnina mabni patah. Az-zaidani eta jadi fa'il isim dohir itu. Jawab eta isim dohir ya. Nah, cirina isimnya eta alif lam. Alamat rofa'na nyaeta ku alif. Naon sababna? Isim tasniyah. Lain mufrad ieu mah tapi tasniyah. Az-zaidani aya alifan aya. Sementara nun gaganti tina tanwin. Nu keur mufrad nama tadi zaidun. Itu. Sabada alif tasniyah dibuktikan eta tanwinna nyata kun nun anu dibere harakat kasro. Katilu contohna qoma zaiduna. Qoma geus nangtung saat zaiduna. Zaid loba. Az-zaiduna eta sami sebagai fa'il isim dohir. Ieu oge disebutna isim. Ciri isim nyata ku alif lam. Alamat rofa'na nyata ku wawu. Sabab jama muzakkar salim ya. Aya wawuna aya. Az-zaiduna ki zaid loba anu jalu kabehanana ya. Itu jama mudzakkar salim. Katilu kaopat koma gulami. Koma fi'il madi bina ma'lum mabnina mabni patah ya. Gulami eta jadi fa'il isim dohir. Ngan didinya mana alamat rofa'na ku domah muqaddaro. Naon sababna? Elatna lisikol karena berat ya. Ku domah muqaddaro. Henteu gulamu tapi gulami gitu. Di antarana eta teh terdiri tina mudhof jeung mudhof ilaih. Gulami eta mudhof. Iyana mutakalim mudhof ilaih. Jadi idofat disebutna ya. Itu gulami. Koma geus nangtung sa gulami gitu. Naon? Panakawan kami atanapi babaturan kami atanapi pagawe kami ya. Itu pembantu jeung sajabana. Contoh deui nomor kalima koma abuka. Abuka eta jadi fa'il isim dohir. Naon sababna? Sabab lafaz abuka eta jelas katingali aya ya. Ieu teh keur ngobrolkeun ropa. Gitu. Alamat ropana ku wawu. Sabab asmaul khamsah. Isim lima. Naon wae? Abuka, akhuka, hamuka, puka, malin. Lamun eta dina keur marfu, keur ropa. Itu nya. Tah cirina ku wawu. Sabab eta asmaul khamsah. Abuka eta teh idofat terdiri tina mudhof jeung mudhof ilaih gitu. Mana mudhof ilaihna mabni patah mahal JR. Ari dibangunna ku patah ka padahal mana
eta menempati posisi JR sabab mudhof ilaih gitu nya. Nah, jadi ieu teh keur ngobrol dina ayeuna fa'il isim dhohir anu eta fa'il isim dhohir teh sebagai isim lima gitu. Anu saterusna nyaeta fa'il naon muannas genti tah lain mudzakkar teh fa'il muannas nu tadi keur ngobrolkeun fa'il mudzakkar ti mimiti kalimat anu mufrad nepikeun kanu jama nepikeun kana idofat kana ieu mutakalim oge asmaul khamsah ya itu. Jadi ta anu ayeuna fa'il muannas. Mana diantara contohna? Khomat hindun. Ya, geus nunggul. Khomat mah di mana geus nangtung. Mun tadi kalimatna khoma jaidun. Sabab mudzakkar. Ta ayeuna mah mana khomat hindun. Geus nangtung sa hindun nyai hindun gitu. Eta tah naon panah anu kana fa'il isim dhohirna lempengkeun kana hindun ya. Lain kana qomat, pan qomat mah eta fi'il nya. Yes bener kan ngalah kayak bener maneh macana tuluy kan mana deh hindun eta lapad hindun teh nyata jadi fa'il isim dhohir nya. Nah, cirina isim kutanwin. Terus ayeuna mana dina lapad qomat eta kaentepan tanis sisa kina tak tanis mana takna dipaehan nya gitu. Yes. Eta anu disebutkeun nyaeta muannas fa'il ti kalangan awewena gitu. Nu kadua contoh tasniah dina muannas qomatil hindani qomat geus nangtung saha al hindani hindun dua gitu. Nu ngabedakeunana tah arah gampil tina kalimah fiilna qomat. Nah cenah jadi qomati apan karituna aya alif lam nya maka dirinya dibere harakat kasroh qomatil hindani seperti mana qad qomatis shalah ya. Qad qomat asal nama naon as-sholatu itu. Nah,
kusab alif lam macana dihijikeun jadi qad qomatis shalah. Seperti ya qomatil hindani itu. Itu mana? Tasniyah ya. Itu alamat rofana kunaon? Alamat rofana kunaon? Ku alif itu nya. Ngan ieu keur nyaritakeun muannas, nu tadi mah nyaritakeun muzakkar ya. Nu katiluna contoh qomatil hunudu. Qomat geus nangtung saa al hunudu pirang-pirang nyai hindun itu hinduna loba. Tadi mah qoma az-zaiduna ya mah qomatil hunudu. Qomat fi'il madi bina ma'lum ya. Nah, terus mana? Al hunudu eta jadi fa'il itu. Al hunudu jadi fa'il ya. Fa'il isim dohir. Nah, cirina isim ku alif lam. Alamat rofana doma sabab jamak taksir ya. Lobaan sabab jamak taksir. Asal nama hindun dijamakeun jadi hunudun. Nah, tambah diberi alif lam, buang tanwinna al hunudu itu ya. Terus lapan qomat eta diberi harkat kasrah. Naon? Sabab diantarana nyaeta as-sakin idza hurika bil kasri, di mana ta paeh kadituna aya alif lam maka as-sakin idza hurika bil kasri bere we harkat kasrah gitu. Qomati ya. Qomatil hunudu. Terus ayeuna mana contoh dina jama muannas salim ya. Anu bieu contoh jama taksir. Ayeuna contoh dina jama muannas salim qomatil hindatu. Qomat geus nangtung saha al hindatu pirang-pirang hindun gitu. Sarua jeung nu bieu takna diberi harkat kasroh as-sakinu idza hurika bil kasri ya. Alamat rofana kudoma sabab jamu muannas salim aya al hindatu gitu ya. Di mana-mana fi'il madi bina maklum eta ngabutuhkeun fa'il. Sing inget ieu kabehanana contoh teh nyaeta tina fi'il madi. Fi'il madi eta ngabutuhkeun kana fa'il ya. Itu karena cek kaidah wa bada fi'lin fa'ilun fa'in do'at bahwa wa'illa padomirunis tatar bere nun tete kudu nama ya. Padomirunis tatar gitu dibede ditulungan ku nun wikoya gitu. Ieu teh lamun nyokot kana contoh anu satorojogna tina jurumiah mah lain ukur fi'il madi bae tapi berikut fi'il mudore ya gitu. Mana contohna? Qoma zaidun wa yaqumu zaidun. Qoma geus nangtung sa zaidun ki zaid wa yaqumu jeung bakal nangtung sa zaidun ki zaid wa qoma az-zaidani jeung geus nangtung sa zaidani ki zaidu wa yaqumu zaidani jeung bakal nangtung sa zaidani ki zaid dua wa qoma zaiduna
jeung geus nangtung sa azaiduna ki zaid loba wa yaqumu zaiduna jeung bakal nangtung sa azaiduna ki zaid loba wa qomar rijalu wa qoma jeung geus nangtung sa ar-rijalu pirang-pirang lalaki wa yaqumur rijalu jeung bakal nangtung sa ar-rijalu pirang-pirang lalaki wa qomat jeung geus nangtung sa hindun nyai hindun saurang wa taqumu jeung bakal nangtung sa hindun nyai hindun tingali lamun dina fiil mudorena dina kalimat muannas itu kuta wa taqumu hindun tadi mah ku iya sabab mudzakkar wa yaqumu zaidun gitu nya. Lamun awewe mah kuta wa taqumu zaidun wa taqumu hindun dina ciri kamudharahanana dina lapat ana itu nya wa qamatil hindani itu wa taqumul hindani wa qamatil hindatu wa taqumul hindatu wa qomatil hunudu wa taqumul hunudu gitu contoh lengkap nama. Terus kana isim lima wa qoma akhuka wa yaqumu akhuka wa qoma gulami wa yaqumu gulami wa ma jeung perkara asbab nyerupaan dalika kanu tadi. Jadi bisa dina fi'il madi bisa fi'il mudhari itu. Nah cara fil amar kan kana maf'ul. Ya. Idrib. Teungel ku anjeun gitu kena nya. Jadi nitah batur. Terus kan wal mudmaru jeung ari nu disebutkeun kalimah isim domir eta nau kaulika saumpamana pangucap anjeun dorobtu wa dorobna wa dorobda wa dorobdi ya. Anu ieu isim domir ya lobana kurang leuwih aya 12. Mana diantarana di dieu bade nerangkeun fa'il isim domir anu pelenggaran sakumaha dipayun bae disebutkeun fa'il isim domir ya. Ari domir eta kabagi dua bagian. Kahiji aya nu disebutkeun domir muttasil. Artina pelenggeranana domir muttasil teh nyata wa huwa mala yabda'u bihi wala yaqumu ba'da illa fi halatil ikhtiyar. Hartina mana-mana perkara anu tara tumiba dina kawitan jeung tara tumiba sabada illa dina zaman milih ikhtiyar. Terus domir eta kabagi deui kana dua bagian. Karek hiji bieu teh. Kadua domir munfasil. Anu pelenggeranana nyaeta wa huwa ma yaqau ba'da illa aw ma fi ma'nahu fi ma'naha. Artina mana-mana perkara anu sok tumiba jadi kawitan jeung sok tumiba sabada illa
dina zaman milih. Jadi artina mayaqou nya artina sanggeusna ayeuna yabda ubihina gitu. Artina cek bieu mana-mana perkara anu sok tumiba jadi kawitan jeung sok tumiba sabada illa dina zaman milih. Bedana antara muttasil jeung munfasil. Harti anu leuwih deukeut mah ari muttasil mah nyangreut, muttasil mah nyantel, muttasil mah antel, muttasil mah padeukeut ngahiji senyawa itu ya. Matak maneh osok maca sholawat osok sholat osok. Nah, lamun dikaji lapad sholat teh hartina loba aya nyantel aya asup nya ayeuna ngahiji mutasil itu asal nama katana sholat mutasil diantelkeun munfasil dipisahkeun gitu. Matak maneh kudu nyaan dina sholat teh da ngadeheus berupaya mendekatkan diri mana ka Gusti Allah dina maca sholawat sarua gitu, berupaya nyangreutkeun diri ka Kanjeng Rasul ya. Salain dina harti nu sanyana nyaeta bahwa sholat adalah doa gitu, bahwa sholawat adalah rahmat. Jadi lamun maneh peka karena arti kata, arti bahasanya itu. Guys, ari domir eta kabagi deui kana dua bagian. Hiji domir anu barij, artina tamras nyata. Geranya pelenggeranana huwa maju jadu lahu suratun fil labdi. Hartina mana-mana perkara anu aya buktina dina ucapan nana. Barijun disebutna. Lamun dina abiyama wa abrijanhu bahasana nya. Kadituna karek ngobrolkeun antara mutasil jeung munfasil. Pelenggeranana cek bieu nyaeta mana-mana perkara anu aya buktina dina ucapan nana. Bukti real lain kurwaos ya, tapi buktos. Nah, ya eta. Nu kadua dina domir teh aya sebutkeun domir mustatir. Pelenggeranana nyaeta huwa ma laisa lahu suratun fil labdi. Ari domir mustatir mah nyaeta mana-mana perkara anu hanteu aya buktina dina ucapan nana. Mustatir teh tina istataro, artina ditutupan, dirempekan ya. Nah, jadi teu katingali. Jadi mun aya bahasa domir mustatir eta teh domir anu teu katingali, anu disimpan ya. Gitu disebut domir mustatir. Domir mustatir oge kala nu bieu teh karena cek qaidah wa qasamu saniyan limuttasil mustatirin au barijin au munfasil itu ya. Nah, domir mustatir oge kabagi karena dua bagian itu ya. Mana hiji mustatir wujub, nu kadua mustatir jawaz.
kumari pelenggaran mustatir wujub pelenggaranana malah yahilu dhahiru mahalahu hartina mana-mana perkara anu henteu bisa digantian ku isim dohir atawa domir munfasil. Ku isim dohir teu bisa, ku isim domir munfasil ge teu bisa. Eta mah mana digantianana anu dipakena nyata domir mustatir wujub. Artina wajib dimustatirkeunana. Wajib disimpan. Nah, wajib teu katingali. Nah, gitu ya. Sementara anu kadua mustatir jawaz, ieu mah boleh-boleh saja. Dek ditemrakeun pe, dek di naon sumputkeun pe. Ya. Pelenggaranana mayahilu dhahiru ma'alahu. Artina mana-mana perkara anu bisa digantian ku isim dohir atawa domir munfasil. Gitu. Ya. Nah, sabar hiji cenah tu ari domir mustatir teh. Mustatir wujub teh eta aya 4. Hiji fi'il mudhari mufrad mudzakkar mukhatab. Nu kadua fi'il mudhari mutakallim mal ghair. Nu katilu fi'il mudhari mutakallim wahdah. Nu kaopat fi'il amar mudzakkar mukhatab gitu nya. Eta di dinya mah mana domir mustatirna wujub gitu di nu 4 mah karena cek kaidah wa min domirir rafi ma yastatiru kapalin au wa ibkin tabti itaskar itunya kapalin au ibkin tabit itaskar hese amilna mutasil eta aya 3. Hiji anu marfu, 2 anu mansub, 3 anu majrur. Contoh anu marfu nyaeta doroba Jaidun gitu depannya doroba geus neungeul kijaid doroba geus neungeul kijaid wa dorobu geus neungeul kijaid ba dorobta doroba dorobu dorobat langsung lah dorobata dorobna dorobda dorobtuma dorobtum dorobti dorobtuma dorobtunna dorobtu dorobna saya nu kaliwat teh hiji ayeuna nu mansub dorobahu dorobahuma dorobahum dorobahuma dorobahunna dorobaka dorobakuma dorobakum dorobaki dorobakuma dorobakunna dorobani dorobana gitu. Anak anu majrur doroba alaihi doroba alaihima doroba alaihim doroba alaihima doroba alaihinna doroba alaika doroba alaikuma doroba alaikum doroba alaiki doroba alaikuma doroba alaikunna doroba alayya doroba alaina. Jadi ieu teh keur ngobrolkeun nu tadi teh anu mutasil nyata dina pada amalna itu terdiri tina 3. Artinya tadi doroba jaidun ya. Dorobahu doroba geus neungeul itu ki jaid kasaha kaki Umar itu doroba geus neungeul ki jaid alaihi ka itu ki Umar gitu ya. Jadi ya nu keur diobrolkeunna mana jaidun disumputkeun
lempar batu sembunyi tangan gitu. Arina harti aya, arina naon dina tulisan eueuh. Ayeuna amalna mun pasil eta aya 3. Ya. Aya 2 berarti. Hiji anu marfu, kadua anu mansub. Anu marfu huwa doroba huwa doroba huma doroba hum doroba hiya doroba hunna doroba anta doroba antuma doroba antum anti antuma antunna ana nahnu itu nya. Ieu teh disebut naon domir teh apa nya. Terus anu mansub. Anu mansub doroba iyahu, doroba iyahuma, doroba iyahum, doroba iyaha, doroba iyahuma, doroba iyahunna, doroba iyaka, doroba iyakuma, doroba iyakum, doroba iyaki, doroba iyakuma, doroba iyakunna, doroba iyaya, doroba iyana gitu nya. Teh ukur aya 2. Demikian. Wes lah. Omekeun ari ka aji mah ka kontrol. Disebutkan kata ganti sebenarnya. Terus mana dek mutasil atamun pasil bing bilanganana eta sami nyaeta 12 gitu. 12 tadi teh naon nyaeta seperti tanis ya. Itu jeung dina ayeuna tasniah dipandang hiji ya. Sabab kalipan tasarua deka mufradan deka ayeuna mudzakkar atawa kamu muannas ya. Jadi dihitungna 12. Ieu nu 12 teh karena ceuk qaidah wal mudmarusna asyara nau'an wal mudmarusna asyra nau'an kusima kakum tukum nakum takum tikum tuma kumtunnakum tum qoma qomat qoma qomu wa kumna nahusum tum ama. Baik maneh puasa setahun lilana itu sumtum puasa maneh aman itunya setahun kula amin setiap tahun begitu ya. Sumtum aman wain. Terus mana domir kabagi 2 hiji jihad labdi kadua jihad makna. Anu jihad labdi ke kabagi 2 hiji mana mudzakkar kadua muannas. Anu jihad makna kabagi 3
hiji mufrad, dua tasniah, katilu jamak gitu. Jadi jumlah ada domir sadayana ya, aya 648 kengi ngarinci tina tilu. Hiji tina domir baris mutasil aya 600 sabaraha aya 216. Ada domir 12 amalna tilu, hiji marfu, dua mansub, tilu majrur. 12 kali tilu 30 genep. Terus jihad labdi aya 2, hiji mudzakkar, dua muannas. 30 genep kali 2 sabaraha 72. Nu kadua jihad makna aya hiji jihad makna eta aya tilu gitu. Hiji mufrad, dua tasniah, tilu jamak itu pahili kela eta omegen da pahili kuduna dibalik anu hiji teh dina tilu kuduna teh ya. Salah curug teh salah nyimpen. Nu kadua jihad mana ya tilu, hiji mufrad, dua tasniah, tilu jamak. 72 kali tilu sabaraha 216 ya. Tah ieu nu tadi teh tina domir baris mutasil aya 216. Nu kadua domir mustatir mutasil ya. Lobana aya 144. Ada domir 12 amalna 2 henteu tilu, hiji marfu, kadua mansub. 12 kali 2 24. Anu eta kabeh kabagi 2 deui, hiji jihad labdi nyata aya 2, hiji mudzakkar, dua muannas. 24 kali 2 48. Anu kadua jihad makna nyata aya tilu. Tuh salah dewa ya. Salah curug teh cek tadi ge. Hiji mufrad, kadua tasniah, katilu jamak. 48 kali tilu 144. Terus ayeuna tina domir mustatir, mana aya 2, hiji wujub, kadua mustatir jawaz. Jadi domir mustatir teh cek tadi teh kabagi 2, hiji domir mustatir wujub, kedua domir mustatir jawaz. 144 kali 2 jadi 288 ya. Anu persis nama tadina poin kedua domir mustatir mutasil ayat 144 ngan lamun dikalikeun ayeuna kana antara wajib jeung jawazna jadi 288. Jadi kasimpulanana nu geus diaji ku maneh ayeuna teh mana hiji domir baris mutasil lobana aya 216. Nu kadua domir mustatir mutasil aya 144. Nu katilu domir mustatir wujub jeung jawaz nya kitu. Nu tadi teh 144 kali 2 288. Jadi jumlah adat domir sadayana teh aya 648. Akur jeung nu awal tadi 648. Timimiti domir
anu naon mufrad tasniah jamak jeung sajabana itu jumlahna teh jumlah jamleh aya 648 khotimah parantos tamat juz awal ieu naon jurumiyah jeung sarahna teh nya catatan ieu jurumiyah teh itu rengse kanggo juz awal nyata ti kawitan halaman hiji dugi ka halaman 80 tina bab kalam dugi kana bab fa'il dina kaping 8 Sa'ban 1437 Hijriah atanapi 15 Mei 2016 Masehi. Insyaallah juz ka-2 na dikawitan tina bab al-maf'ulil ladzi lam yusamma fa'iluh dugi kana bab mahfudatil asma. Napa ana mugi ngamanfaatkeun ka abdi sadaya insyaallah bi ulumina kana ilmu-ilmu abdi sadaya amin. Mugi nyubadanan Gusti kana pangdoa ya mujibas sailin hedat anu mana ngaijabah nyumponan kana pamentana hambana. Musonib Al-Hakir Al-Fakir Abu Ali Al-Falahi wallahu a'lam bis-shawab. Rabbi fa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladzi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatil lana fi dinina tawassalna bita'alumin tawassalna bita'alimin antarzuqona wasi'a wa antarzuqa amanna abdi tawassul ku pangaosan abdi tawassul ku pangurukan mugi Gusti ngarijekian kajembaran sareng kaamanan. Tamat ieu hanca dersan dina kaping sebenarnya teh 2 malam 20 Ramadan nya. Malam Jumat tanggal 20 Ramadan 1437 Hijriah.